Jadi ibu teh. Kami teh tos dua sasi teh tah berobat jalan, tos berobat jalan teh suruh dokter dedek teh tapi cireune. Ieu mah tos teu aya panyawat lambung, namang kuna tos teu aya panyawat lambung, tapi nu karaos ku abi masih kene himeng gitu emutan teh kitu janten seueur we emutan abi teh teu pas kitulah emutan teh janten kalang kabut gitu Pak. Terang kalang kabut Pak. Mohon. Kalang kabut ka emutan abi teh. Abi teh mangkat ternyata kanu jalalumur teh ya kanu sok di ange panarosan gitu panuduhan batur kali itu ya maksudnya memang lambung suruh anjenan teh suruh ajengan teh tapi ya mah cenah disarengan ku aya nu ngaheureuyan batur aya nu keheuleun ngewaeun geus cenah ka urang kan anu dirungrungkeun ka urang teh diterapkeun kana badan urang teh jin surna. Ini tentang kesederhanaan, keseimbangan, toleransi dan akulturasi. Disebutkan teh saha eta nu hareyan? Henteu teh disebutkeunan cenah pasti bakal aya pangabutuh hiji waktu oge maklum cenah bersaing kitu Pak. Persaingan naon? Persaingan usaha surang-surang anjeunana teh. Kitu ari pek teh cenah ieu teh distreskeun dibaliwengkeun kana imutan, kana pikiran cenah sing alim usaha abi, sing alim usaha kitu cenah suranjeunana teh ngan piraku eta ajengan cekeng pada tos jumhur, piraku bohong. Abi matak cek sur abi ka bapa teh, Pa geuning abi cekeng sateu acan ngomsumsi lambung mah teu gaduh emutan nanaon, tapi abi tos katerapan ku panyawat emutan abi jadi baliweng. Itu Bang. Balik tapi kan ibu nak entah dijelaskan kok ajengan teh eta namina saha dengan peda-peda teh kedah terang surnangan sur anjeunana teh teh kedah terangkeun wae da bakal hiji waktu oge bakal aya pangabutuh ka urang gitu dugi ka ayeuna atuh saha nu pangabutuh teh atos-tos aya saha eta teh aya we kitu tatangi anu sok namut artos kitu saulat saalit sok aya teh atuh bisi sanes itu engke teh jantan masalah. Nu penting mah abi masihat ngan pedah aya teh tos dipilari ku nu jalan lumpur deui nya nu tos terang deui beda deui nya milari diri abi cenah tos teu aya teu aya tuh alhamdulillah tos teu aya kan bilih aya keneh kitu ka bapa teh abi teh bilih aya keneh dina diri abi da alhamdulillah ngan pedah tos ti bapa mam cai basa nu kamari abi alhamdulillah karawas teh kasoa karewas teh teu aya kitu basa abi nyuhunkeun deui ti dieu teh geuning yang penting kan salat teh kalau ada masalah dihadapi diselesaikan ibu bersikir ya sa abi teh kitu Pak serahkan kepada Allah masalah ya. Mun amingan abi batina jalan naon oge ieu abi cekeng panyawat nu penting mah sehat terus nu penting lamun aya naon teh ngobrol jeung caroge ngobrol jeung putra ngobrol jeung keluarga malah masuk yeah. Caroge teh cenah urang cana ka anu kan jalan lumpur abi mah ayeuna mah panginten cekeng tos sanes ubaraneun anu jalalumpur ubaraneun dokter ayeuna mah abi mah cek iya mohon kan tos dua kali tos teu aya alhamdulillah di Banten Pak kembanganna tos saya di Banten abi nya aya urang Banten ngumarah ka itu kalemur abi anu tukang nyingkirkeun anu dina awak urang aya jin aya naon ge tiasaeun atos teu aya sumna alhamdulillah tos di tapi di bumi mah pasti ada jin jadi satu rumah itu ada Pak ada yang menjaga kita, menjaga. Ada. Di ibu engke. Da katinggalin awe ku bapak ieu abi tos teu aya nanaon dina diri abi. Udah bagus bu tinggal ibuna lebih tenang. Asa rajengan-rajengan teh tos teu aya, cenah tos bersih. Tenang, lebih tenang ya. Ngan pedah panyeta bilih teh mah aya nu ka abi cai. Alhamdulillah ibu saum kan? Kah? Saum. Ayeuna masih keneh ieu pateu acan eta. Eta acan saum. Dua dinten masih keneh head. Mudah-mudahan nanti setelah haid ibunya kembali kuasa. Tak eta bae hoyong naroskeun tapi teh penasaran ka bapa teh nyamuhun ka abi aya anu jahil cekeng jalmi abi anu naon ka gaduh abi kitu Pak. Tapi benten kalau lihat dari ibu tingkah laku atau tapi jalmina berani Pak berani teh ka sakola nyanak motor punya lira dagang ka sakola ka pasar. Saha? Abi pemberani. Satu acan abi ngonsumsi ieu teh panyawat teh pemberani, Pak. Ka sakola dagang di bumi dagang. Ayeuna ge kada berani, Bu. Ka pasar. Jangan kan sore abdi kemarin jangan berhenti bekerja kan? Harus terus bekerja. Kan abi ayeuna Pak tos seep naon motor. Di ange eta pada ngeber ubat.
ngancekin ke nadi nak itu nak abi nya pasing kagentos andai langkung insyaallah insyaallah nah, abi mangan teras nangis pak nangisnya ku mikiran panyalat ku lami-lami teh munte bayan heureuy cekeng ka abi naon abi nya pak heureuyaneuna na naon abi mah jalmi biasa iya abi nyarios abi mah rasaan pada asa tapi ibunya tetap kerja ya pok sangge nya abi nyarios pok sang bari heureuy abi mah kitu pak. Nah insya Allah dah bagus dah bu. Tos katinga. Tos ayam, iya nama. Tos ayam ya, buta ayam. Tos ayam nung. Nya tajin suruh nasi nabi jin kafir panginten. Jin kafir. Nya teras cina ngabaliun ken emutan. Karena usaha cina dipurengket ken ali. Itu. Memang lambung kan di langsung pas lambung. Jadi dijen kasempetan pas sumping panyawat teh diterapan panyawatku batur diterapan eta. Diterapan panghereui batur sunah kitu. Tapi alhamdulillah ayeuna mah tos teu aya deh, Bu. Cuma tinggal ibu tinggal dengan keluarga dihubungi lagi apa komunikasina diperbaiki ya. Dengan tetangga juga diperbaiki. Nya hoyong tiasa ngarobah sagala rutina gitu. Insyaallah Bu, insyaallah. Yang penting ibuna yakin bahwa setiap penyakit ada obatnya dan Allah akan memberikan kesembuhan. Itu anu penting dah, Bu. Tapi di kamari Pak Ponok pangharepan abi mah, tos Ponok pangharepan. Ayeuna mah semangat deui ya, Bu ya. Sateu acan ka dieu abi Ponok pangharepan, emutan masih keneh bali weng. Aya nu nangis soak, aya bisa da manuk surabe geun muncul soak, aya nu ngagoak saari teh soak hate teh, Pak. Ibu anu tadi anu keneh tadi nu habis ibu anu lebet di itu ditumpur sanis lambung sami penyawatan jadi ibu sami aku murah kalin kan terus nikah 20 atau nikah 25 tahun baru kemana-mana sami alhamdulillah pendak di dia teh penyawatna dikasih obat sami gitu terus seueur bu penyawat ieu mah jadi memang faktor gede ngan abi mah pak gampil kasunut teh mun kasunut udut teh mangga mual yang penting ibu lebih tenang banyak bersikir kalau waktunya puasa nanti udah bisa puasa lebih tenang ya kalau eta pak obat mengkonsumsi obat ieu nya tos epio pante meser ka apotek wios pami aya nu karos teh kene karena harus diperiksa pami vitamin mah bisa kan abdi tadi terus disaurkeun vitamin bisa ya mah sehat mah teh kenging meser ieu masalahnya obat mah setiap orang teh beda-beda. Lamun tos di landongan contohna opat dinten kan rubih deui itu panyawatna. Ya, obatna benten deui. Benten deui. Jadi harus pendekatannya itu pribadi disebutna iya. Di abdi teh ngalandongan teh pendekatan teh pribadi personal ke ibu teh. Jadi mau, vitamin mah Pak, wios masih ngamaman vitamin ge. Iya. Mana naon lah sabarasa sih lamina ngamam vitamin. Ah vitamin mah enggak lama juga sebulan juga cukup lah. Tapi kalau sudah sehat ibunya enggak usah makan vitamin. Penyakit makan sayuran, buah-buahan. Ari ibung teh ibu anu tina awi, Pak. Mohon. Imam teh mana naon. Ibu mah. Sok sin rematik. Ya moal atuh kan surabi teh 12 rupiah sayur kada dibuang. Sayur bayam, paria, bonteng, buncis, iwung, picung, lenca, walu, terong. Pak coy selada daun sampe harus dimakan itu teh. Pak coy teh anu daunna hejo Pak. Oh, anu sok dicampur sareng kacang. Tekenging tahu tempe mahnya. Ih sanes tekenging maksudna eta teh sayur lebetna. Sanes tahu tempe bisa, biasa. Bisa. Sanes tekenging tapi 12 sayur itu. Tapi abi nu sok diageungkeun teh Pak, dun sampe sareng bayam buncis. Iya, iya. Mun diageungkeun. Tapi kan ada yang lain sayur kacang apa dan jadi abi mah Pak, setiap ngaosnya terus terang ke Bapak, bari nangis setiap ngaos. Ya iya, alhamdulillah kan. Nah, emot kan ada dosa, panyawat teh damang-damang. Kan dalam hadis ge umat muslim itu punya senjata. Senjata pertama doa, senjata kedua tangisan kepada Allah, sanes tangisan ogoh ke manusia sanes. Ya, doa hoyong engal sembuh gitu, Pak. Amin. Kan langsung bari ngaluarkeun air mata. Itu sengaja kok abdi direkam supaya jadi pelajaran yang lainnya. Kok abdi dilebetkan di YouTube ya, Bu ya? Mohon. Mudah-mudahan jadi sahabat. Insya Allah, Bu, yang penting ibunya ikhtiar benar, selalu berdoa, yakin kok nama
Ya, ditagi abi munu janten emutan ketika mari ke panjang. Ya abi tetes sehat-sehat ieunya pat naon panyawat nya batur nya rarios aya nu ngandeluh mun ngandeluh teh mah kitu ka abi teh. Saya aya na mah pun saya. Ya. Ya. Nah, atas panginten Bu. Ya atas ya. Itu mah dia doaan deui. Mohon, mohon. Bade. Mangga. Doa alhamdulillah, Pak. Naik. Pas naik. Tuh, naik. Kalau iya, alhamdulillah. Iya. Yes. Para mau bisa gini enggak? Enggak bisa.